Pupus menyana kemauku ke dewi berapa hati ke dewi berapa kabatara sang dewata sang hyang Dewi Pratiwi papa hajat kali ibu aya pahajat sabana pancata ngabakti kamaha suci maha suci cenah bagus kakus tuas asih kabahan deriksa anu mana sing sami-sami ngajari, ngajari yang pramesti urang kambang anu balaga aya urang kambang jenayu ngajari yang pramesti pangarasa bapak Natasya kali mamah Natasya aya ngajari yang pramesti yeah. Olo gera-geranya yang Johana pawasan aya kana ye di kolona di wetan sokoku ono lampi iya soloyo sadayana
Mugi Gusti nang tayungan.